taingan anu diriwayatkeun ti Sayyidina Anas parantos tahu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktasna nyaeta Allah nyiptakeun alam dunya, nyiptakeun bumi. Allah ngadamel bumi, saparantos ngadamel bumi Allah eta bumi gelo. Hartina teu cici gelo ngadamel bumi Allah. Sanes kitu eta bumi anu diciptakeun ku Gusti Allah gelo. Allah ngadamel gunung. Sanes Allah ngadamel gunung eta bumi teu gelo cici. Sakabeh malaikat bengong. Kaget anu tadina ieu bumi gelo ngadamel eta gunung, eta bumi cici. Mana kade ibu aya gunung atus baru mohon banjir di mana-mana, longsor di mana-mana, akibatnya ulahna tangan-tangan manusia. Eta mana eta teh kudu nama urang teh dilindungi, dilestarikeun. Eta gunung teh ulah nepi ka gunung. Sabab eta teh ciri-ciri paseuna bumi.